Taramu aing. Tah masih di acan. Ya aing ge budak tuh nyarampul bae ti tadi. Pin pin. Ayeuna mah mandi yuk. Kek kek kek. Eh, tong Jumat tesnya. Pantesan reh ilmuna. Aing Keur kieu mun. Hah? Mama. Oke, jam 12 urang intip. Heeh. Ayo bae urang. Bawa mah keur ngombe sabun. Pasti buah mah eta. Pasti aya bae kitu anak kamu. Bisaan sih ya. Masuk ini. Atuh Eh, pan sorangan mah orang duda. Siapa tong ulah. Bawa eta rasana kikian. Atuh rada aya-aya bae lah saeutik mah tong. Anu Leles. mirasa-mirasa mah. Terus satu. Atuh teu nyaho eta mah tong ka ditu mah. Ih, udah kamarana ieu jempling amat ieu lembur. Kemana orang? Ya, we tamu aing. Wow. Geulis. Urang mana eta mah? Ulah hayang sih mah jeung aing ieu mah. Sia pelit-pelit teuing. Eh, nangan sia sorangan di ditu. Pelit. Mit amit. Aduh tong ya kartu nama aya, ukur-ukurna doang. Lucu tadi untuk main gaple duaan doang. Lu lewat jelema kamarana boy. Teu nyaho ieu budak. Kumaha gua? Ai ditungguan kieu bae uh bae. Malam Jumat teu ngajak-ngajak. Palingan rehe ieu. Ai sia mah. Kan di HP aing hiji-hijina diragakeun. Woi. Nang sia. Ngajak duduk dia aing. Kasih yang Goblok sih. Goblok sia. Ngajak gelut cek aing. Hai aing geus geus gara-gara apa? Tadi yang nyerang jelema. Nan saria. Biasa aing. Enggak lah hai burung nya aing. Nungguan bae. Warani kitu ka aing. Atuh teu wani hayu rek naonan bae mah. Sok ngajak ribut ka Geus geura diuk sia naon ieu. Pitung. Nyaho si aing. Tutung mun sing pitung. Mantan Belanda. Nya Belanda. Kerja di mana tuh bangga sih yang. Yo aing. Potong. Awas barorodok. Eh, Sahruk. Boy naon sih nya aing gaple. Sampai subuh aja aing mah. Tapi nagean. Sia. Tuh hai sih tarikan bibir ta jeung aing. Meureun bibir sia ngagedean Sahruk eta urang galang ngantang gedean bae. Heeh, loba omong bae nek cang-cangan tadi. Geus atuh heuh hayu ti tadi. Banget. Oh, Tah, Terus banget aing. tah. Atuh sing bener. bener sia. Barasia. Iya. Udah gaple ongkos udah subuh. Ayolah kiwari mah jeung aing mah. Nu mun mun anu ceriknya. Anu eleh beueur ngampar di jalan naon. Heeh, tah. Goblok sia mah. Nyieun ngampar di jalan. Hirup. Udah kumaha kartu aing ye. Baragus kabeh balak teu aing kabeh. Teu kaharti ieu mah. Aing sin eleh deui ku si Sahruk. Sampai subuh deui. Dah saha ieu boga celep geus diturunkeun ti tadi. Kan boga celep turunkeun. Aduh, ieu celep ka mana kitu budak? Turunkeun saha naon? Ayo tah tah tah. Tah yang belak. Oh, si eta horeng aing mah. Tadi Sempil belak yang belak. Ah, paehan. Ah, sia. Modar modar sia. Paehan tah balak lima nu belak usik budak. Ah, ku aing paehan tah. Ayo sade. Ya udah aing lieur ya. Bagus-bagus teh kartu. Biar kunaon cepong. Don paehan balak opatna tah. Sia. Ya kumaha nya. Tah, dak belak opat. Dak belak opat na kala luar bae. Balak opat di mana? Tah. Paehan. Sor. Aduh, dak. Tah. Ngintipan, cuma ngintipan. Ayo sia saha nu tarik bibir ku aing. Oke, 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 oke. Tarik bibir seneng ngampar jalan, seserodotan. Ah, udah. Sade ya. Sia deui. Gora. Nah, ini Paeh tendak balak genep. Paehan tah kisaha hiji deui. Capin sia ayeuna mah. Nangjo. Paehan tah, tah. Hiji deui. Paehan. Oh no. Ayo tong paehan sia lemah. Aduh, kumaha nya? Balak genep aing modar budak. Kumaha ya aing? Tah. Malam Jumat, Jumat Kliwon. Aku duduk di samping janda. Bruh. Dan deui ka arah. Oh. Aing. Tah. Geura euy balak genep kaluarkeun tah hayo sia eta kumaha eta. Atuh kaluarkeun dak boga sanaeun. Ah. Iya, balak genep. Sia aing. Ayo dah. Ingkeun ka diitung. Modar balak genep aing. 80. Ayo, Loba amat Kevin. 80. Lanjut Sadeui. Sadeui Aing lewat tuh ya. kurang. Ah, jangan tarik biwir Ya, Sama besar bibir aing gede kayak ditarik bae. Tah, nah. Salah, tolol. Sebul. Sia. Udah, ayo siap dak balak lima dan kumaha eta. Tah, budak, balak lima tah. Keluar hiji. Kira Kayak budak. Rasan aing. Ayo. Boga amun sanes mah. Bagus, gua kerek aing mau kering kaki sih. Lah sok ngararang geus aing sok marah. Sia nya nu aing bieu nya. Atuh noelan jum aing ti tadi main nyelkeun kartu. Aing nu noelan bieu. Atuh saha nya aing ti tadi nyekel kartu bae. Sia tadi nyaho aing tadi yang keur kieu kartu fokus. Ih, sia teu percaya bae ka aing. Aing Alah. tadi nyel ieu bae. Bang oh iya meureun otong tah nya. Tuh pira kok aing sia nu lagi aing di dieu. Maknya sia repeh-repeh oge ieu. Ieu nu kieu repeh-repeh oge nya. Lah sok ngarang. Pira aing kieu men kadelep Ya sih mah aneh. ku cungur dia kadelep meureun. Saha ieu nya bieu. Ayo bae sia ah aing. Geus ayo ayo lanjut. Lanjut. Ih, sande ya bukan kuat ya narik bibir Mang Otong ya. Ayo lanjut, lanjut. Nu noel aing bae ti tadi. Sia nya, Pin. Ih, ti tadi nyalahkeun aing bae, aing ti tadi nyekel kartu bae. Kabur lain sia mah sia nya. Teu kadelep men aing aya baraha. Aing giliran saya. Aing geus lanjut lah. Ih, aing geus teu kuat ieu narik bibir Mang Otong geurah hayu. Geus ulah garaneng pokona mah saria fokus narik bibir Mang Otong. Ah, urang tarik pokona mah dah. Iya sia. Karunya ka aing. Tarik sia. Tarik bae kuari bibirna ngaresep. Geura budak saeun deui tah. Sia, tolol. Goblok aing orangnya. Geus-an, ontong lah. Cocok tak bawa ka imah. Bibir ampar di ditu kasur. Sorodotan di kamar. Bawa ka imah bungkus. Bungkus. Ampar-ampar bibir. Weh, si nanti. Aisyah pun Aisyah. maetan. Dulu.